Keur naon euy? Hah? Keur naon? Ada daun. Ada daun ya sore-sore geunaheun ya. Heeh, aslina. Alhamdulillah. Kesan-kesannya. Aing di lemur teh aya nama kuat perlombaan Agustusan teh Deka. Ah, iya sih teh. Aya nya. Aya. Di mana euy? Aya tadi Cianjur di dinya teh. Cianjur. Hadiahna naon? Hadiahna teh mau sesalah mah mobil Pajero. Mobil Pajero. Oh. Asli na mobil. Asli mobil. Ya anu kahiji teh mobil Pajero. Heeh. Anu kadua teh mobil motor PCX. Heeh. Katilu kardus. Kardus naon eta teh? Kardus apa pokona mah? Oh, eta mah rek mie rek naon kopi urang nya. Tentang kardus we ah. Heeh. Ting Magicom eta mah eta mah. Eta mah. Cianjur teh. Hah? Mbak naon eta teh di Cianjur teh? Eta sih teh pirang ngagirikeun keong. Anjing. Anas ku aing didengekeun. Sugan teh perlombaan naon? Atuh keong mah karek didupak kitu tah. Geus murungkut jiga kuuk kitu tah. Pan eta mah sabiasa-biasa urang supaya bisa lem anan maju lah itu nama. Moal balik anjing. Ah, moal balik. Bang, balik ah. Balik aing ah. Si eta di bejaan ku urang teh ah. Banyak balik ah. Udah mah menang ya.